Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukron lillah, sholatan wassalaman ala rasulillah, amma ba'd. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sampurasun wilujeng enjing murangkali sadayana. Selamat pagi anak-anakku semuanya. Apa kabarnya hari ini? Ya. Kumaha kabarna dinten ayeuna? Mudah-mudahan hidup sadayana aya dina ginanjar kawilujengan, aya dina keayaan sehat walafiat. Mudah-mudahan kamu semuanya ada dalam kesehatan. Mudah-mudahan kamu semuanya senantiasa ada dalam suasana yang menggembirakan, ya, ada dalam kondisi yang senantiasa bergembira. Bertemu kembali dalam program belajar dari rumah, sebuah program pembelajaran yang dibuat dalam rangka menunjang pembelajaran jarak jauh anak-anakku semuanya selama belajar dari rumah. Pendak deui sareng Mangguru Mumu dina program belajar di imahnya, diajar di imah, salah sahiji program pangajaran anu didamel dina raraga nunjang kaperyogian hidup sadaya salami diajar di imahnya, salami numpi di rompokna masing-masing. Baik anak-anakku semuanya, hari ini kita akan melanjutkan pembelajaran kita mengenai muatan lokal, ya, muatan pembelajaran lokal kita, yaitu bahasa Sunda, bahasa ibunya warga Jawa Baratnya, bahasa indung warga Jawa Barat. Anak-anakku semuanya, ya, sebelum kita lanjutkan, Bapak ingin menyampaikan beberapa hal kaitan dengan fakta, ya, beberapa fakta tentang bahasa Sunda. Kita tahu bahwa bahasa Sunda adalah bahasa ibu, ya, bahasa ibunya warga Jawa Barat. Jadi karena bahasa Sunda ini adalah bahasa ibunya warga Jawa Barat, maka harus kita jaga dan harus kita pelihara. Jadi bahasa Sunda teh mangrupakeun bahasa indungnya, bahasa indung warga Jawa Barat anu kudu dijaga jeung diriksa. Anu kadua, bahasa teh ciciren bangsa, leungit basana tangtu ilang bangsana. Jadi bahasa itu adalah ciri dari sebuah bangsa, identitas dari sebuah bangsa. Jika bahasanya hilang, jika bahasanya musnah, maka identitas dari bangsa tersebut akan hilang, ya. Itu yang harus anak-anakku pahami, sehingga dua hal ini yang menjadi latar belakang yang memotivasi Mangguru Mumu untuk membuat video pembelajaran bahasa Sunda ini. Diharapkan dengan melalui video pembelajaran ini kita semuanya bisa ikut menjaga kelestarian dari bahasa Sunda. Bagaimana cara melestarikan, cara menjaga bahasa Sunda sebagai bahasa ibu kita? Yang pertama adalah dengan menggunakan bahasa Sunda dalam percakapan sehari-hari. Tarekah ngamumule bahasa indung diantarana nyaeta ku cara gunem catur make bahasa Sunda murangkali sadayananya. Jadi dina kahirupan sapope urang kedah ngagunakeun, kedah nganggo bahasa Sunda salaku bahasa panganteurnya dina kahirupan sapopoe, dina obrolan, di rompok, di lingkungan, di sekolah, di mana we gunakeun bahasa Sunda dina kahirupan sapopoe. Yang kedua adalah melalui pembelajaran di sekolah. Di sekolah ada muatan pembelajaran lokal yaitu bahasa Sunda. Nah,
Ini adalah salah satu upaya dari pemerintah dalam rangka menjaga melestarikan bahasa Sunda. Pengajaran di sekolah ngalangkungan muatan lokal bahasa Sunda ia jadi tarekah ke urang khususnya ke pamarentah Jawa Barat kanggo ngamumule bahasa Sunda. Supaya orang tiasa ngajaga ngalestarikeun ngamumule bahasa Sunda, hayu orang diajar bahasa Sunda di sekolah kalayan husu, kalayan pinuh ku rasa tawadu, sangkan naon rupihal anu ku urang pimaksad dina raraga ngamumule bahasa Sunda tiasa tinekanan. Kitu pisan murang kali sadaya ya fakta keayaan bahasa Sunda. Salajengna udagan pangajaran, tujuan pembelajaran dina enjing ayeuna nyaeta diharapkeun sarengsena pangajaran murang kali sadaya tiasa medar harti kecapanganteur. Nu kumaha sih ari kecapanganteur teh? Teras nu kadua diharapkeun murang kali sadayana tiasa medar gunana kecapanganteur. Kanggo naon si ari kecapanganteur teh? Untuk apa sih kata pengantar itu? Lalu yang ketiga adalah menerapkan kata pengantar dalam kalimat. Jadi ngalarapkeun kecapanganteur kana kalimat. Kumaha sih carana ngalarapkeun kecapanganteur dina kalimat? Nah, kanggo diajar nu kumaha ari kecapanganteur, naon gunana, sareng kumaha cara ngalarapkeunna. Hayu urang tengetan naon rupi anu bade dipedar dina enjing ayeuna. Mari kita perhatikan dengan seksama apa yang akan kita pelajari bersama pada pagi hari ini. Yang pertama, anak-anakku semuanya ya. Yang pertama, sebelum kita lanjutkan, jangan lupa kamu persiapkan segala kebutuhan dari apa yang kita perlukan, diantaranya yaitu kamus bahasa Sunda ya. Ini penting, kamus bahasa Sunda sebagai salah satu alat ketika kita belajar bahasa itu. Kamus kedudukannya adalah sangat penting. Bagi kamu yang belum memiliki kamus, silahkan kamu pinjam atau bisa kamu beli sendiri ya, supaya dalam belajarnya kamu ada dalam kelancarannya. Kitu pisan sababaraha persiapan anu kedah disayogikeun ku hidup sadaya sateuacan urang diajar bahasa Sunda, di antawisna nyaeta kedah nyayogikeun kamus bahasa Sunda. Salianti kamus urang oge kedah nyiapkeun, kedah nyayogikeun rupa-rupa pangabutuh dina diajar saperti pulpen, buku jeung sajabana. Oge ulah hilap ngadunga sateuacan diajar. Mudah-mudahan naon rupi anu diharapkeun ku urang sadaya dina pangajaran enjing ayeuna tiasa tinekanan. Urang kawitan pangajaran dina dinten ayeuna dina enjing ayeuna ku ngucapkeun kalimah basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Baik anak-anakku semuanya ya, hari ini kita akan belajar kata pengantar. Dalam bahasa Sunda disebutnya kecapanganteur. Nah, ini unik ya, ini unik dalam bahasa Sunda. Dina bahasa Sunda aya nu disebut kecapanganteur. Kalau di dalam bahasa Indonesia ini tidak ada ya, tidak ada kata pengantar ya. Nah, dalam bahasa Sunda, dina bahasa Sunda aya nu disebut kecapanganteur. Kecapanganteur ieu ayana nganteur kecapagawean boh kecap kaayaan. Jadi biasana kecapanganteur ieu dilarapkeun sateuacan kecapagawean kata kerja ya, atau kecap kaayaan atau kata sifat. Nah, karena kecap panganteur ini diletakkan sebelum kecapagawean atau kecap kaayaan, maka
gunana kecapanganteur ieu teh nyaeta pikeun ngantebkeun caritaan ya, pikeun ngantebkeun. Bahasa Indonesianya itu untuk menguatkan. Jadi fungsi kata pengantar ini adalah untuk menguatkan anak-anakku semuanya ya. Nah, ieu kecapanganteur teh gunana pikeun ngantebkeun teh nguatkeun nya, ngantebkeun caritaan. Geura urang titenan ieu kecapanganteur di gigir. Nah, aya sababaraha contoh kecapanganteur di gigir. Contohna saperti am. Kecap am ieu biasa dipadukeun jeung kecap dahar. Am dahar. Nah, kecap am ieu mangrupakeun kecap panganteur. Dalam bahasa Indonesia tidak ada ya kata seperti ini, kata jenis ini ya. Kalau kita makan ya makan saja, tidak ada kata pengantar sebelumnya. Nah, dalam bahasa Sunda ini ada anak-anakku semuanya ya. Aya hiji kecap anu jadi pengantar, anu jadi panganteur untuk sebuah kata, untuk kanggo hiji kecap. Contohnya kata makan itu bisa diantarkan dengan kata am ya, am dahar. Nah, nanti contohnya kita lihat ya. Lalu salajengna barabat. Barabat ini biasa dipadukan dengan kecap nyarita ya, kata bercerita. Salajengna barakatak seuri, bek dahar, bledug bitu, brebet lumpat, blug labuh. Nah, ini adalah contoh-contoh dari kecap panganteur. Ieu mangrupakeun contoh-contoh tina kecap panganteur. Nah, duwi ka dieu paham teu? Ngartos teu? Nah, paham nya, ngartos nya. Nah, ieu harti tina kecap panganteur sareng contoh-contohna. Supados urang langkung paham kana naon anu dimaksud kecap panganteur, hayu urang tingali sababaraha contoh kalimatna. Kalimah nu kahiji. Contoh kalimah nu kahiji. Aya kalimah sapertos kieu. Najan rada kapaksa am eta bubur teh di dahar sabab rek nginum ubar pamere dokter. Nah, coba anak-anakku perhatikan, di sana ada kata am. Nah, kata am ini merupakan kata pengantar atau kecap panganteur untuk mengantarkan, menguatkan kata kerja dahar ya, kata kerja makan. Bapak terjemahkan ya kalimat ini. Kalimatnya Bapak ulangi lagi, Bapak bacakan. Najan rada kapaksa am eta bubur teh di dahar sabab rek nginum ubar pamere dokter. Walaupun terpaksa ya, bubur tersebut dimakan sebab akan meminum obat pemberian dokter. Nah, itu ya. Jadi kalau diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia, kata am ini jadi hilang anak-anakku semuanya ya. Kata pengantar ini jadi hilang karena memang tidak ada padanannya di dalam bahasa Indonesia. Jadi hanya ada di dalam bahasa Sunda. Paham ya anak-anakku semuanya? Itu. Lalu contoh yang berikutnya, contoh nu kaduanya eta bari ceurik barabat euis nyaritakeun lalakon hirupna keur leutik. Nah, itu ya. Jadi barabat ini barabat merupakan kecap panganteur tina carita atawa nyaritakeun. Contoh nu saterasna, ngadenge carita Mangsar Kawi eta budak ngabarakatak seuri nepi ka Cimataan. Ya. Mendengar cerita Mangsar Kawi, anak tersebut tertawa terbahak-bahak sampai mengeluarkan air mata.
Nah, jadi ngabarakatak ini bisa juga diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia sebagai kondisi yang terbahak-bahak. Nah, ngabarakatak. Tapi kan kalau dalam bahasa Indonesia posisinya sebagai kata sifat ya. Nah, di dalam bahasa Sunda ini dia ditempatkan di awal sebelum kata kerja ya. Ngabarakatak seuri. Itu ya anak-anak semuanya ya. Contoh kalimat salajengna. Balik ti sakola si Udin gewat muru ka dapur tuluy bek dahar jeung pais gurame. Nah, sepulang dari sekolah si Udin cepat-cepat menuju ke dapur lalu makan dengan pepes gurame, pepes ikan gurame. Nah, di sana kata bek sebagai adalah kata pengantar atau kecap panganter. Ketika diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia ini tidak bisa diganti dengan diterjemahkan dengan kata lain karena tidak ada padadannya. Nah, bek dahar ini menunjukkan bahwa kondisi makannya itu makan yang lahap ya, makan yang langsung tanpa basa-basi langsung makan ya, bek dahar. Contoh salajengna. Nempo aya anjing tukangen berebet asep lumpat ka kebon Wahaji Sodik tuluy terekel naik karena tangkal jambu. Nah, pada kalimat yang kelima ini ada dua kecapanganteur anak-anakku semuanya ya. Dina kalimah ieu aya dua kecapanganteur. Nu kahiji nyaeta berebet lumpat ya, berebet asep lumpat. Nu kadua terekel naik ya, terekel naik. Nah, ketika kita terjemahkan ke dalam bahasa Indonesia maka akan seperti ini. Melihat ada anjing di belakangnya, Asep lari terbirit-birit atau Asep lari ke kebun Wahaji Sodik lalu naik ke atas pohon jambu. Nah, di sini terekelnya tidak diterjemahkan karena tidak ada padanannya dalam bahasa Indonesia. Ini hanya ada dalam bahasa Sunda. Paham ya anak-anakku semuanya? Kartos sadayana. Oke. Nah, atosna urang uninga kana contoh kalimat, saatosna urang paham kana naon anu dimaksud kecapanganteur, kumaha gunana, kumaha cara ngalarapkeunana, aya seueur rupi kecapanganteur. Nah, ayo urang tingali naon we si contoh sejen kecapanganteur dina basa Sunda. Sababaraha contoh sejena kecapanganteur urang tingali dina layar. Nu kahiji aya berewek soeh. Nah, kecap berewek ieu panganteur keur kecap soeh. Soeh itu sobek ya. Berewek soeh, sobek. Kemudian ada brai benta atau brai caang ya. Brai berang ya, bisa. Nah, kata brai adalah kata pengantar untuk kata benta. Benta itu melek ya, melek. Caang, caang itu terang. Atau berang, berang itu siang. Nah, jadi kecap brai tiasa dipadukeun sareng benta, sareng caang atawa berang. Atawa muka, muka tiasa, brai muka ya. Muka itu berarti terbuka. Bus asup ya, bus asup. Terus cikikik seuri. Nah, kegiatan atau tertawa yang yang terkikik itu kita menggunakan kecapanganteur cikikik. Nah, seuri ini ada berbagai macam jenis. Tadi barakatak seuri,
cikikik seuri. Itu tergantung jenis tertawanya seperti apa ya. Kemudian ada eureule terab ya, eureule terab. Terab itu apa bahasa Indonesianya? Sendawa ya anak-anakku semuanya. Kemudian gantawang nyarekan, gedig indit. Indit itu pergi ya, nyarekan itu berarti apa nyarekan? Hah? Ada yang tahu? Nyarekan mencela atau memarahi ya, marah, memarahi. Lalu ger surak, surak itu sorak. Hing cerik, nangis ya. Blug labuh, jatuh. Breg hujan. Cakakak seuri. Dug sare. Gampleng nampiling. Gaplok nyabok. Geleber hiber. Gok paamprok. Jep jempe. Nah, ini adalah contoh-contoh lain dari kata pengantar atau kecap pengantar dina bahasa Sunda. Nah, untuk artinya silahkan kamu cari di dalam kamus ya. Nah, arti dari kecap pagawean atau kecap keayaan anu aya dina layar mangga pilari hartina dina kamus. Saterasna masih aya contoh sanesna. Nah, contoh kecap panganter nu sanes orang tinggali nu kahiji aya anu saterasna jeleng. Jeleng luncat. Nah, loncat artinya. Lalu ada jol datang ya. Jol datang, jeleng luncat. Jurut turun, jung nangtung, kecewer kiih, korejat hudang, kuniang hudang. Jadi hudang bisa korejat, bisa kuniang. Naon bedana Pak? Nah, bedana nyata lamun korejat itu hudangna tiba-tibanya dalam bahasa Indonesia. Jadi bangunnya itu tiba-tiba. Hudang itu kan artinya bangun. Nah, bangun yang dilakukan secara tiba-tiba dari posisi tidur langsung duduk ya, langsung berdiri, itu berarti bisa menggunakan kecap korejat. Nah, kalau bangunnya pelan-pelan itu berarti kita gunakan kuniang. Kuniang hudang. Lar ngaliwat. Lat poho. Poho itu lupa. Leguk nginum. Kemudian leos indit pergi. Lep telem. Les leungit. Luk tungkul. Ngong adan. Nah, adan ieu kecap panganterna ngong. Orolo utah. Peletok potong. Pok ngomong. Nah, ieu sadaya mangrupikeun contoh-contoh kecap panganteur dina basa Sunda. Mangga ku hidup sadayana tengetan rupi-rupi kecap panganteur tadi sabab engke aya pancen anu kedah dilaksanakeun nyata ku cara ngadamel kalimah. Murangkali sadayana beresna urang paham naon ari kecap panganteur, naon gunana sareng kumaha cara ngalarapkeunana. Hayu urang sadaya cobi latihannya, latihan kumaha. Nah, ngalangkungan tugas Bapak gaduh pancen keur hidup sadayana. Pancena nyata jieun 3 kalimah anu ngandung kecap panganteur. Nah, mangga didamelan 3 kalimah. Di mana Pak kecap panganteurna? Tinu tadi anu parantos di pedar ku urang sasarengan. Mangga dipilih tina contoh kecap panganteur nu aya anu seueur tadi, pilih 3 kecap tuluy jieun kalimatna nya ulah seueur-seueur cekap 3 bae ya. Nah, saterasna ditulis dina buku tulis hidup, teras dikempelkeun ka guru kelasna sewang-sewangan. Jadi tugasnya anak-anakku semuanya kamu buat 3 kalimat
yang mengandung kata pengantar yang tadi dijelaskan ya. Silahkan dari beberapa contoh yang banyak tadi kamu pilih 3 saja, kemudian buatkan kalimatnya, tulis di buku tulisnya masing-masing untuk disetorkan ke guru kelasnya ya. Gitu. Baik anak-anakku semuanya, pembelajaran pada pagi hari ini cukup. Kita hanya membahas satu jenis kata ya, yaitu kecap panganter. Hatur nuhun karena sadaya perhatosanana, sareng hapunten tina sadaya kahilapanana. Mudah-mudahan urang sadaya tiasa ngamalkeun naon rupi anu parantos di pedar dina enjing ayeuna. Ulah hilap kanggo ngadukung ieu video pangajaran, klik tombol like, tombol share, tombol subscribe, bilih tak can diklik tombol subscribe na, sareng klik lonceng na nya, klik bel na, bel pemberitahuan, bel notifikasina supaya supados hidup sadayana kenging kabar ngeunaan ayana video pangajaran anu enggal, supaya kamu semuanya dapat pemberitahuan tentang video pembelajaran terbaru. Kitu pisan pangajaran dina dinten ayeuna, hatur nuhun sakali deui sareng hapunten tina sadaya kahilapan, tina sadaya tingkah paripola anu teu merenah di manah murangkalih sadayana. Kanggo mungkas ieu video pangajaran, hayu urang sasarengan maoskeun kecap hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Hatur nuhun permios. Urang pendak deui dina video pangajaran anu salajengna. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.